Aduh, cing, ya laguna ya anu matak menarik dari mana? Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Barokah ngalestarikeun alam lingkungan karumat umat maslahat. Ngawas, ngabahas wartos nu atos-atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca mitra sadaya, anu raban nu di kelemburan nu anggar di padesan anu dumuk tepergenak di lembur matuh Banjar Karang Pamidangan. Menit langit jam datang sakolebat sirna gonta-ganti koe abong hare bangun anu mepende. Kasugri kasanggakeun tepang kagunturan madu kaurugan menyan putih wireh. Allah nakdirkeun tepang deui sareng pangresak kiai. Sampurasun Pak Kiai damang. Rampes Pak Kiai Haji Tantowi Jauh Hari LC. Salah sawios teureuk almarhum Kiai Ageng Musa Dadiah. Pangusadan. Sadayana ge tangtos pala putra oge muridna kagum. Ieu salah sawios teureuk anu aya di poeun urang sadaya. Gunung Catur Baris edisi spesial itu namina teh Pak Kiai ngawaos. Ngawangkong ngabas wartos nu atos-atos. Keun we ngawaos identik jeung seueur omong teu padu oge ari di dieu mah urang maknaan ngawaos anu ngandung hartos. Pak Kiai pamita lepat sababaraha taun kapengker kantos gaduh kaparigelan nu tumali sareng sholawat lingkungan. Kagagas dina Ramadan upami dibuka deui rupina mah. Aya sababaraha bait tiasa kasangakeun Pak Kiai. Selawat lingkungan. Abi deh puntennya satatana ngatankeun selawat lingkungan. Aya jamaah di urang Selawi Limbangan. Besok ngaos ka abdi. Ngapalkeun teh selawat. Eta ku jamaah teh diangge pupujian satos azan ngantosan qomat. Tiap waktu sampai salat. Karita walau alam ayeuna Masih kene tawan teu nya. di lembur sok aya pupujian ini. Mohon. Tah ieu selawat teh salarusna mah esensina yang ngalestarikeun ngamumule alam nya. Eta teh jalan hampura. Jalan hampura. Ngamumule alam jalan hampura. Jadi urang orang boga dosa itu nya. Hayang tobat lain jalannya teh lain ukur masigit. Ngahajokeun gunung di hampura ke Gusti. Tah geuningan. Ngahajokeun gunung. Abdi kantos mangfatwakeun dileles menika. Gebiar lingkungan dileles. Sarumping ka abdi buntennya mantan preman pensiun bangiteunya. Laras Pak Kiai upami abdi ngalestarikeun lingkungan tiasa dihampura sumuhun laras jaminan eta mah da seueur Quran hadisna cek abdi teh. Da eta mah ngadamal persemaian atuh mantan preman. Ingka ngadamal bibit pembibitan mohon hayang dihampura. Da urang mah teu biasa di beureun ngadeko di masjid. Geus pengen persemaian. Hayang dihampura. Dan laras dasarna Pak Kiai. Gilan Dasarna. janten kieu. Kuninga aya hadis inna mar'atan baghiyah. Aya hiji tukang lacur awe. Ro'at kalban talhas ningali di tengah jalan gitunya di perjalanan aya anjing kahausan hayang minum di sisi sumur. Dipangdimakeun di pasihan cai eta anjing kahausan.
gara-gara merecai ke anak anjing sakabeh dosa lacurnya dihampura ku Gusti. Ada orang ngelestarikeun alam lain ukur merecai ke anak anjing. Mereka hirupannya Kehirupan kabeh. piraku. Piraku tidak. Gitu tah. Lain hartina hayu ngalacur bari mawa anak anjing lain. Entong tadi. Lain ngacur bareng anak anjing. Bahaya. Pak Kiai silokana upami ningal kondisi ayeuna sapertos kumaha. Cuma Patali sareng salat lingkungan. Eta pesan kan sanesna mah semacam keresahan. Ya, upami telepat pangetanna isina muntang tulung ka Gusti supados tiasa ngawih gede kondisi nu sesungguhna dina alam rupina kitu. Kirang langkung atanapi kumaha Pak Kiai. mantek tadi saur abi oge aya hadis kan kieu la yadkhulu ahadukum al-jannata bi amalihi Nah, wala anta ya Rasulullah wala ana illa ayataghamadanillahi bi rahmati wa maghfirati. Dawuhan Allah ya dina hadis qudsi ya. Moal aya hiji jalma anu bisa meuli tiket sawarga kunganelkeun nilai amal ibadahna moal aya. kajeun sabaraha tahun ratusan Sabaraha 500 tahun. Lu jantan masalah. Jangan masalahnya kieu. Eta jalmi nu tadi 500 tahun terus yang kabeli sawarga terus dia mau bisa. Aku Gusti cinta. Hari nu mere umur maneh 500 tahun. Dua umur 500 tahun sa. Rahmat Allah. Anu mere maneh kesehatan salila 500 tahun tah. Anu ngarizkian maneh bisa hidup 500 tahun tah. Rahmat Allah. Nu mere hidayah ka maneh anu maneh daek bade 500 tahun tah. Anu mere kemampuan maneh sehingga maneh kuat ibadah 500 tahun tah. Naon deui? Kabeh ge rahmat Allah. Asup sia rahmat kelayan rahmat. Rek 1000 tahun rek moal bisa. Hanya rahmat Allah. Berarti pada dasarnya ayeuna urang teh nuju marebutkeun rahmat Allah. Udah gak kurang rahmat. Tah anu paling realistis tadi kesayangan sosial kang rahmat Allah mah arana Itu kumaha? tak kieu. Jangan udah gak hidup urang mah ya. Gusti kumaha carana naon resepna sangkan abdi nalika jaga di beueun Gusti abdi kalebet jalmi di bisanya aku Gusti ku eta kanya abdi dilebetkeun sawarga nya tahu bujurna Pancina. kuncina rek bolokot dos rek yang penting melebah dinya salamet gitu. Wihane kana tadi esensi sholawat. Nah, diwalar ku Gusti dan kupingin heula. Diwalar ku Gusti. Lamun kita hayang dipikanya ku Gusti singnya kata sama eta kesolehan sosial. Mun hayang rawat Gusti singnya kasa sama. Asup kana lingkungan teh tadinya. Itu dah. Ya, ngan samemehnya kata sama nya heula ka diri sok. Salat na ukurnya ka diri sorangan. Puasanya ka diri sorangan. Ayeuna asapat rumah. Pantesannya upami ningal kadinya bobotna teh langkung ageung. Langkung ageung. Upami salah urang ka Allah mah ngamuntut hampura teh cekap urang ka Allahnya. Tak upami kana lingkungan mah kana sosial mah teu dipasihan hampura deui nyana Allah cantan pasnya. Kalau pagi itu. Bukan Eta mah. gitu Kang. Nya gitu nya. Jadi kesolehan sosial anu di anu zaman kiwari ya anu kurang di marginalkeun mangintennya pemahaman keagamaan teh manteng nanti karena kesolehan pribadi. Kesolehan sosial tadi iya tadi jawab tadi gas zaman kiwari Tah ayeuna urang kawitan deui gas ngalangkungan pendekatan salawat lingkungan. Cobi hoyong genre deui eta kalangkung eta teh salawat. Jadi kieu pan ari urang pan hiji pesan sosialnya, hiji pesan religinya supados nyerep dina emutan dina mana pan urang dilagukeun. Nganggo media lagu anu kinten-kinten religiusnya teh salawat. Gitu. Sehingga
Abi ngaduda ngagaduhan inspirasi. Saya cobian aduh ngadama salawat lingkungan. Dia antawis. Jangan nak. Aduh. Cik. Itulah. Ya laguna ya anu matak menarik dan mana. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ku barokah ngalestarikeun alam lingkungan karumat umat maslahat dunia akhirat ku barokah ngalestarikeun alam leuweung jadi hejo dari umat bisa ngejo umat bisa ngaji. Oh ngaji. Ngejo jeung ngaji. Umat bisa ngaji. Pendidikan bisa. Jadi Ekonomi jeung pendidikan. ngejo heula tuluy ngaji kitu nya. Gitu, da kadieu mah bener mun ngejo mah. Tah kaca mitra sadaya sakedik nu kapihatur ku Pak Kiai jadi panjangkeun mah panjang dipondokkeun mah pendok tapi esensinya tas kenging sing emut aya selawat lingkungan pamundut pisaha ti Kang Kapil Yamin da bade dinopelkeun deui sareng Kang Imam Tamam Taufik ngaja ngaburu ka panganjrekanna Pak Kiai di dieu di suku Gunung Guntur mudah-mudahan berkah Pak Kiai Amin. panjang yuswa sehat naon Pesantren Al-Wasilah. Pupuhu di pesantren anu Al-Wasilah kata masih ruang lingkup keluarga ageng, keluarga besar misalnya dia masih ratusan. Nah sakitu nu kapihatur pangpunten nu kasun pangampura nu kateda beli aya basa kirang mernah kirang tata kirang titik kirang duga prayoga malum jalmi teu leupeut tina kalopatan. Cak urang teh dalam siam urang tenang di ajuang siang palantingok pat ninggalkeun. Tepang deui dina mangsana amprok sareng Pak Kiai ke episode anu sanesna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.